Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga abdi nepangkeun nami abdi alyana su ajarah salaku wartawan anu baris merangkeun anjeun dina warta dinten ieu. Tanggal 17 Februari 2024 di Desa Greget, kajadian maling kotak amal di jero masjid ngaruwaskeun warga. Utamana saenggeus siswa SMA jadi tersangka utama dina eta kejadian. Dina sore, 17 Februari 2024, para siswa SMA anu tacan diidentifikasi secara jelas mimiti asup ka masjid kalayan lengkah-lengkah anu ati-ati. Nitenan sabudareun murid tulul nyokot kotak amal anu kapanggih di salah sahiji juru masjid tanpa kanyahoan petugas atawa jamaah anu masih keneh aya di tempat ibadah. Warga sabudara masjid nembongkeun perhatian maranehna kana kajadian ieu. Bari miharep yang tindakan hukum bisa dilaksanakan loyo jeung aturan nu lumaku. Otoritas janji bakal masiha langkung seueur informasi nalika panalungtikan lumangsung. Sakitu bae anu nu simkuring didirakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.